Saatnya cangehgar, cangegang, hese dahar. Lepat Kang, carita ngeunah dan segar. Tah eta, carita ngeunah dan segar. Pak, Pak, ka dieu heula sakedap atuh, Pak. Aya naon atuh Jang? Ka dieu we atuh lah. Bapak keur nyarere cangkeng kieu geus macul ka dieu. Pak, ieu teh naon nya? Ujang teh maca di BBM teh sato naon? Sato. Cek saha maneh BBM sato? Ieu kan Ujang maca, ya buktina BBM bisa naik. Pak, abi teh bade nyukeun solusi kanggo perjodohan. Yeuh, Ujang. Ujang teh kudu ngalakukeun tilu eng. Eng nu kahiji ngusahakeun neangan pipamajikaneun. Omat tah. Eng anu kadua Ujang kudu loba ngadoa. Eng anu katilu Ujang kudu loba ngaca. Ngaca. Wilujeng sonten baraya simkuring dina danget ieu bade ngawawancara para pemuda kasurupan tentang percintaan maranehna. Selamat siang AAA, saya Sueb dari Goblok TV ingin mewawancara AAA tentang percintaan. Mangga, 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 mangga. Saya akan bertanya ke AAA ini dulu. Kunaon anjeun bet putus jeung kabogoh anjeun? Ari saya mah beda suku. Ari AA ieu? Ari saya mah beda agama. Ari AA ieu? Ari abdi mah putus teh karena beda kelamin. Urang teh tarocingan ah. Sok lah. Di urang heula nya pertanyaan. Sok. Di mana heula? Ari anak sapi naon? Pedet. Terus ari anak anjing? Kirik. Ari anak serigala? Anak serigala? Naon atuh nya? Teuing ah, teu apal urang. Deuk Srimahi beunang. Deuk Sriwijaya meunang. Deuk Sri cekek ge bae. Ah eta mah kumaha maneh we urang mah. Hatur nuhun kana tos nonton, tong hilap like, share, komen jeung subscribe-na. Tong hilap aktifkeun loncengna sangkan teu katinggaleuun video-video terbaru di Kasurupan TV. Pak, abi teh bade nyungkeun tulung-tulung gitu. Nyungkeun sehat. Eng anu katilu. Kira euy naon teh? Urang, oh ti urang. Ti Oh, di sekali. Jeung subrek ngomong. Ngomong. Nanti nanti.